Ayo celi teh ngomong deh, iya mah teh kadeng, ngecelina ayo becaan itu. Nahan kehel lah enak, eke di ruang kelet kadeng. Tah gitu. Gas gitu bae. Tah nya ayo namanya debes, itu tongenangnya lae be ongkong. Gas gas. Ayo cepil teh alat pangrungu. Para tinga dangu, mohon sanes variasi. Sanes variasi. Disangka nama sepion. Yo siap. Yur sayur mayur nu bergiji. Por-por ayam bumbu santen. Ore. Teh sate kambing bumbu kacang. Ore. Jur bujur hayam mudiku. Ore. Tepat enak. Enak lain enak. Eta kitu, sia kieu. Hari aing kieu gurih naon eta? Teu gurih. Aing kitu teu kadang. Teu kadang. Cing sakali deui lah. Rada goblok jeulina teh. Eh, celina batin becana can mangkat aya kene bacaan dinya. Yur sayur mayur nu bergidi. Ore. Por opor ayam bumbu santen. Ore. Teh sate kambing bumbu kacang. Ore. Jur bujur hayam bumbikanya. Nu kuring murungkut. Naon anu murungkut? Ada kuring-kuring bae, ta bae. Aduh, jaka sembung bawa golong. Gak nyambung lu, goblok! Aduh, si Eta. Ayo gurih kanan bujur, ayo. Aduh, Bang Deddy. Sok, patahula. Pengumpul hajat dulu. Mohon, mohon. Sok, patahula. Yo. Bade kaul naon? Bade nyanyi, bade joget, bade debus, bade nyanyi atuh. Oh, nyanyi. Engke dina ujung acara, kan di dieu teh ujung ngahibur, jadi kedahar. Engke dina ujung acara Mang Emul bade ngayakeun atraksi mencit budak orok. Mung ka Pak RT tugaskeun sina miliarian budak orok kanggo pencit. Yeah. Upami kenging bae budak orok poncitin pengitin janten mencit budak orok upami teu kenging mah nya bedok. Siap mengmulnya engke mencit. Siap, siap, siap. Yo. Saupami terlepas urang asakan mus tepang. Hey.
mung sakitu katiasaan abdi mang naon eta teh lagu naon kantos tepang kantos tepang hirap deui hirap deui geus panggih tapi poho alus mang boga lagu sarereaan deui lagu naon padalang sepisi kanu murungkut sia mangga coba ae padalang ieu lagu na anjeun lagu kumaha lagu kumaha anjeun teu aya deui nu jadi pikir jiwa anjeun eta kedah eta asli mah anjeuna urang ganti sakur anu ditunjuk ku mangga jawab iwal kurin mun ceuk mang teh teu aya deui nu panggantengna iwal kuring siap ya sakur anu dituju ngajawab iwal kuring paham paham teu aya deui nu panggantengna iwal kuring teu aya deui nu panggayana nyaring tipeting osok deksis kamling kuring ngapeting ulayaban loba domba loba sapi reni walaku kuring halusnya tadi halusnya atau ada na mana mah pintar jadi limas teh tah anu ngeriling mata ke sis kamling teh kudu diayakeun urang geus rewak padok hiji walti kuring jadi kudu pinter hiji nya penting keamanannya keamanan ya balik deui teu aya deui nu panggantengna wal kuring teu aya deui nu panggaya bener cek mang akeo cilina mepetan teh aya deui can karasaeun can karasaeun gantengna iwal kuring teh aya deui nu panggayana iwal kuring osok nyaring ti peuting osok taeksis kamling menang sabar hiji tak? Tilu tilu paling tanya hiji deh hiji deh menang maling tilu menang maling tilu hiji deh bisa kan si Eta hebat bolot te ayah deh nupang gaya na iwal kuring te ayah deh nupang alit na pinter lewak maling bae heh dikirain teh lewak maling ai pak naon ngarenahan sapi balas atuh balas geus kieu penonton pangawal rekeng nya kuring nyanyi ngabales heula ka dieu da ka penonton nya rek ngabales tapi pangleleskeun ku penonton bising salah deui kumaha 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 sok kuring geus nyanyi lah nya sok nyanyi teu aya deui iwal anjeun iwal kuring teu aya deui iwal
Kirain dengerin dengan kusaha dikirain terlewat maling. Kek kumaha kumaha ngajawab nah. Tadi tepanya. Enggak penting. Enggak penting. Ulaya ban loba domba loba sapi reuneuh kumaneh. Embung urang mah karena sapi mambung. Ngajawab kunaon atuh? Embung ari kirain terlewat maling. Ngajawabna kunaon? Kukuring. Jadi kukuring. Kukuring. Lain kusaha. Tadi teh ku kukuring lain kumaneh. Kumaneh. Malik bak. Cik naros penonton. Penonton pengawalerkeun. Pengawalerkeun Mang Emul. Unggal peting kulayaban loba domba loba sapi reuneuh ku. Heuh nya bener. Bung urang mangkes lambung tong diteruskeun.